Sugri para warigi sumangaki wari mani di baris nyungsi bagian anu ke-70 hiji dina lajengan anak carita hayang beungar karangan Kiliksa. Sakumaha naskah carita nu kantos dipaluruhan capoe kamari dina bagian anu ke-70. Pedaran Mang Dedi kebegatuanci dina mangsa medarkeun kaayaan alam pasosore di wewengkon Gunung Parawit, khususna kasibahil anu geus jadi mayit harita tos ka pendak waja. Kumaha atuh para pamirsa, lajenganana ieu carita nyalangkung paos mah mangga urang sami-sami Bandungan ku sadeana. Kaayaan alam pasosore di Gunung Parawit. Jeret reang di sarada mata kelar jeung mata kuaas patembalan jeung pada baturna. Jika nuker nyaksian jalma loba anu harita ngagulung di Gunung Parawit. Pecapkeun kiwari atuh Mang Siman jeung Mang Inta anu lempang toleh babarengan bre atuh maranehna teh manggih liang hanapeun batu. Nyaeta liang nuker dihanca ku si Bahil teh. Duanana ngarasa penasaran kekeh hayang asup ka jero eta liang ngan asa-asa jeung sieun kumaha onam. Pok Siman harita, "Aya Mang Inta, kumaha mun urang tempo ka jero liangnya bisi nyumput didinya si Bahil? Maksud nyumput teh bisi nyingkahan urang?" Ceuk Mang Siman berjeng nunjuk kana sungut liang. Pok Mang Inta harita, "Kuring oge boga pikiran kitu mah Mang Iman. Tapi orang kudu waspada jeung iatna ulah sorogoto dina asupna bisi di jero aya nanaon aya oray tawa naon we. Apan bening kabuktian opatan ge ceuk Pak RT mah didinya cenah maotna teh. Nu mata kudu hati-hati urang teh yeuh." "Ye, kumaha tuh carana yeuh Mang Inta? Pokona mah kudu kanyahoan we ayeuna. Aya eueuhna. Hayu atuh urang deukeutan kuduaan, tapi ulah ka jero." "Maksudna?" Maksudna kitu geus we di luar. Datang tuh lamun teu jero mah atuh katempo meureun teh dieu ge di luar ge tong asup ka jero bisi batu ngagejling." "Heuh nya satuju lah. Hayu tuh Mang urang deukeutan. Yuk." Nya sanggeus kitu mah Mang Inta jeung Mang Siman ting katayep ngadeuketan liang hanapeun batu indung teh. Terila oge geus tepi reg atuh areureun terus dongkok noong ka jero liang. Nah atuh barang breh Mang Inta jeung Mang Siman meuni calangap bakat kurewas. Tapi aya atohna deui sabab di jero liang teh jelas tur sidik pisan aya jelema anu ngagoler mandi getih. Sareretan oge ku Mang Inta katempo eta teh si Bahil. Sanggeus kumpul deui lelembutanana. Hot jlung Mang Inta luncat keluar bakat kurusuh. Hayang bebeja cenah ka Abah Jari. Tapi edas Abah Jari teh keur neangan ka belah kidul jeung saria. Nu aya nu deukeut mah Iwati Aki Sanip we. Gerok Mang Inta atuh ngeleuweuh tarik pisan. "Aki! Abah! Si Bahil teh kapangi!" cenah. Sorana teh tarik pisan bijil aweuhan maklum di luhur gunung. Maksudna tarik teh ngarah kadengeun ku balad-baladna. Teu nyalahan. Sarerea ngadenge kena eta omongan. Atuh puguh we balad Aki Sanip meuni pahibut daratang nyamperkeun ka Mang Inta anu bieu gegorowokan. Atuh terila oge geus kumpul. Pok Aki Sanip harita, "Mana si Bahil teh Yang Inta? Di mana ayeuna?" "Itu jelebot liang Aki.
Tapi manehna ngagoler jiga-jiga teu nyawaan. Da sirahna beureum atuh ku getih. Leungeunna ge nyanyakel keneh malincong. Cek Inta harita berjeng nunjuk ka jero liang. Sarerea ngareret terus muruk kadinya. Barang breh tetela teu nyalahan. Ku sarerea ge katempo di jero aya si Bahil ngagoler. Alhamdulillah kapanggih geuning si Bahil teh. Tapi nah aku naon kan ninggang batu acak kubahanya. Cek Abah Jari berjeng calohok. Dia kudu ada pikiran. Bah, ayeuna mah geura bijiekeun si Bahil teh. Ke urang pariksa jeung ada luasa. Sok dak caroko teuy. Cek Aki Sanip marentah ka anak buahna. Kasarerea we nu aya jidinya. Atuh harta keneh saria jeung batur-baturna ti urang lemur Ciburial. Harta kene tiruan asup ka jero etalian rek mangku awak si Bahil cenah. Sanggeus beunang regeyeng dipayang ku opatan. Lantaran si Bahil mah awakna jangkung badag, atuh ku opatan teh tisirikna meulikeun ka adu regeng karasa beratna. Bareng jeung bijilna si Bahil ti jero liang, burudur atuh balad aruji jeung Pak RT ge nyaralampeurkeun sawareh. Sarerea ngerasa kaget nempo si Bahil ngabugigag menang kacelakaan teh. Kaayaannana taya beda jeung nu opatan. Sirah beulah katinggang batu. Maut saharita di jero liang anu keur dikalina. Rob sarerea ngariung meni ngagelek pada hayang ti heula, hayang dihareup lalajonna. Dah kieu barokarna ning. Pikeun jaman nu gagabah jeung teu boga perhitungan mah. Nyata mah aki ge nyaho si Bahil teh hayang beunghar. Hayang menang harta kalawan gampang tapi geuning buktinya kieu. Kadah menang tidak kalih menang harta. Tah ku sarea ge sok geura lenyepan. Sangkan korban teu nambahan deui. Cek Aki Sanip jiga nu can seueuh mepelingan. Si Bahil dijieun conto. Atuh anu ngariung teh ting narenghap narik napas jero. Bulu punduk ting puringkat ngerasa keung jeung lalawang. Loki, leres pisan yo Kang Bahil teh bade ngali harta pendeman di dieu. Demenena terangeun ti Basrijan. Ipun bapa. Nah, yen di dieu aya harta banda, abdi ngiring sedih ka Kang Bahil. Nu perantos binanggi balai tina badukar mika ayang harta banda anu can puguh kenyataanana. Cek aruji rada-rada dumareda. Manehna beuki percaya we ka Aki Sanip yen pituduh Aki Rawi teh geuning mawa cilaka. Atuh syukur eta harti majang arugi jeung kasaksi ku sarea. Kumaha tu ayeuna yo? Nyaha masih keneh penasaran kana ayana harta banda di dieu teh. Nah cang taya keneh ka Aki atawa henteu? Kieu Aki minta jawaban we. Aki Sanip hayang yakin jigana teh. Sabab baladna Bapak RT can mereka pastian. Nah percaya atawa henteu ka manehna? Pok Bapak RT harita. Ake, ku kajantenan nu lumangsung di dieu. Ayeuna abdi percanten kana naon rupi kasauran salira. Yakin pisan pituduh Aki Rawi teh matak ngabahayakeun, matak nyilakakeun jeung matak ngarugikeun. Genep nyawa parantos ngalayang gara-gara hayang harta. Pak RT Ciburial ngajawab kelawan tegas. Jajantungna ngadadak ratu. Genep nyawa? Mana hiji deui euy pan kakara 5 itlin. Apaan itu? Hiji deui maki. Ngaranna teh Kimasna urang Cilumut cenah mah. Manehna oge sarua ayang beungar. Pangna datang ka dieu teh ngudag-udag emas inten anu aya andapeun batu gede. Atuh anu nuduhanana taya dilian ti Aki Dawid. Mayitna nu itu cu dinubuni diturupan ku daunan. Cek Jang Arya nunjuk ke tempat mayit masna anu tadi ditunda didinya. Mayit anu pangheulana kapanggih. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lain anta pada begitu caranya maya tuh kageningan. Kanyahoan kuaran jeung sakabeh. Yen naon rupa pituduh ti si Rawi teh nyilakakeun mata kareungitan nyawa.
Tapi aku rek percaya wae ka aki-aki ucut burung gitu. Nyumandak ayana mah geura tinggalkeun ieu tempat. Jung geura balik ka lembur masing-masing, barawa ieu mayit babaturan aranjeun sakabehna we. Cek Aki Sanip sakali nitah balik ka urang lembur Ciburial. Sangkan teu nambahan korban. Pok Bapak RT harita. Sepuh perkawis wangsu mah memang cakedah diparentah. Abdi sadaya pasti bakal wangsul ka lembur Ciburial sarta bakal ngabantun ieu mayit nanging bilih saira akdi sareng kanca-kanca butuh ku bantuan sawios abdi bade ngabantu bae ka saira aki kanggo maluruh aki rawit nu teu acan kanyahoan di mana ayana. Kitu cek Pak RT satempat. Padahal manehna can nyahueun yen aki rawit indit ti imahna Basarijan. Nyangka kitu sote pedah tadi we Aki Sanip ngabejakeun yen eueuh di imahna. Padahal maksud Aki Sanip mah imah anu ancur teh. Hanya kajian kitu majang RT. Kena naon dek ngabantu kaki ge syukur Tapi tujuan aki mah centang tu teuing ka mana yo. Garek nyangan si rawit tepikeun ka kebeunangna. Jadi ayeuna teh jeung ka mana terus tata si ontoh teh rek pada miheulak ya. Jeung barudak yo. Ngan aki ngarasa sugema jang teh. Sebab si Bahir mah geus yakin beunang di dieu. Sata geus jadi mayit. Tangtu layonna bakal dibawa ka lembur. Pikeun bukti maksudnya. Cek Aki Sanip ngomong dari pisan. Kituna teh bari jeung ngareret ka Abah Jari. Pok atuh Abah Jari harita. Laras pisan sepuh. Kadaku mah duaina teh ieu kunaha wangsul bae ka lembur waru kitu acana pi kumaha yo. Abah Jari bari melong ka Aki Sanip. Katuh kitu nya kitu atuh Abah Jari. Ayeuna mah urang ka lembur waru lah. Nganterkeun layon si Bahir. Maksud dianterkeun teh kunana ho kahiji da kawajiban anu maot. Kudu dipurasara kudu hirup. Entok mikirkeun jahat jeung bageurna sok deui kawajiban dihirup we jeung na deui sina kanyahoan ku masyarakat di ditu. Yen ayeuna mah bener-bener binasa si Bahir teh. Tapi lain binasa ku urang, eta mah cilaka ku polahna sorangan. Sedangkeun aki rawit mah keunai heula lah. Kebun sase urang jangan. Sok kena dangdanan ka mayit euy. Narek ditanu atau kumayo? Cek Aki Sanip berjengrutret ka baladna jeung ka balad Pak RT. Terus atuh harita kene oge guntreng sarea badami. Hasilna geus pasti yen arek nyieun cikrak keur ngagotong mayit. Lantaran nalampahan ti Gunung Parawit ka lembur teh lain lalakon deukeut-deukeut. Tapi kacida jauhna. Atuh geus kitu mah prak sarerea digarawe ngarala awi jeung bahan-bahan sejenna. Sanggeus kawilang sayagi bahan mah terus atuh nyieun cikrak babarengan. Atuh teu lila diserengse kawantu dipigawe ku jalma puluhan. Tapi samemeh mayit dipernahkeun dina cikrak. Nah atuh anu hiu teh aya angin ngaguru handaruan. Nebak kana tatangkalan nu aya di wewengkon eta atuh puguh we sare oge mending ngarenjag bakat keruas. Cul pagawean panon melong ka belah kidul. Barjeng tetanggahan ka langit. Harita teh datang ngaguruh teh di luhur atawa ti Jomantara. Aki aya naon teh asa benten karaosna ku abdi mah angin ngaguruh mulai dimungan kieu. Jang Ai Rohman ngaharewos ka Aki Sanip. Nu harita narangtung keneh padikeut. Anu sejen mah calohok semureuwas bisi aya kajadian tadi waktu monyet gede datang teh. Si Mas Padayang. Dan cara ieu teh lain angin biasa yo. Rada hanyut karasa ku aki mah. Kangtu angin tutumpakan siluman nu ngahaja rek datang ka urang. Mun seuk engke aya nu aneh-aneh hidup kudu daek majukeun. Udah selempang mun aya naon mah aki geus moal cicingeun. Maksud aki teh kumaha? Mun aya musuh boh jelema boh sato lawan ku hidup. Mun mangrupa sato binasakeun sakalian. Lamun mangrupa jelema lalamu heula. Aja kana jalan nu lempeng tur yakin dina benerna. Tapi lamun teu beunang keneh di papatahan teu nanaon binasakeun ge. Tak kitu Asep. Cek Aki Sanip tegas pisan. Ali Rohman unggut-unggutan ngarti kana maksud omongan Aki Sanip. Manehna ngerasa reueus sabab dipercaya ku Aki Sanip.
Oh gitu. Mangga tuh abdi bade majeng kalawan waspada. Abdi sanggem atuh ngalayanan sahasing sahabaya. Oge anu sifat musuh urang. Syukur kasep. Pek ay namanya sing tatan-tatan. Siap-siap kayaknya. Sama beki beda kana sana yo. Jika rek aya nu datang ka urang. Mangga ki. Kaayaan sore harita jadi keeman. Angin ngaguruh asa deket pisan. Lesor angin leungit diganti ku sora-sora matak sieun jeung mata keung. Ting koceak dengeh ting jing jarli campur jeung anu siri ting barakatak ting cirihil. Kaayaan lebah dinya jadi tepuguh dedengian. Matak maringkah kudu punduk. Ya bu, itu kedah kumaha bade mulia ayeuna cenah pimu ayo. Abah jari teu sabar. Manehna hayang diraninggalkeun eta tempatna, hayang muru ka lemurna buru-buru. Lamun pisan sepo, kumayo. Aduh cigeunanya rada bedas. Jagoan ko dong euy. Can kumaha kaya kajadian yo. Sabab angin anu tadi kadenge lain sambarangan angin. Da yakin aya hartina. Pek cara cing heula. Nya bakal aya naon ieu teh mun bisa mah babacaan sabisa-bisa kayaknya. Cek Aki Sanib. Dita cicing ka sararea nu hartina ulah waka incah tidinya. Sararea jempe panon melong we ka belah kidul. Nah atuh barang keur carohok gitu ana peceng hungul tina sela-sela rungkun saliara jeung eurih. Aya nu bijil hiji makhluk nu matak pikasieun. Mangrupa monyet tapi warna buluna beureum jeung buluna bodas. Puguh we atuh harita sararea munikeun ka ngajenghok bakat kureuwas. Ki, naon itu? Salian nunjuk kata makhluk hatena lenyapan. Tapi atuh gancang istighbar jeroning hate. Malahan mah pabacaan anu sejena. Ieu si ajalia. Teu kudu hariwang sing cacag hate. Julad eta makhluk nu jiga monyet. Leumpang di tengah monyet. Ngadeuketan kaki Sanib jeung ka batur-baturna. Katempo pisan jirimna yakin monyet beureum. Puguh we balad Mas Aruji jeung Bapak RT menika kompodan bakat kusieun. Ngan ayeuna mah teu aya nu wani lumpat sabab leuwih sieun. Tungtung mah carlohok we lalajo monyet beureum anu nyampeurkeun. Aki yakin aya nu bijil. Abi inget waktos keur ka nagara siluman. Eta makhluk teh aya di alun-alun keur ngasuh batur-baturna bangsa monyet. Cek Ali Rohman ngaharewos ka Aki Sanib. Kituna teh bari jeung teu poho taki-taki arek maju. Syukur ay panjang ingatan mah. Cangku udah asep bakal hampang lah ngelawan najung. Berapa pagainya binasakeun sakalian di tempat ngalah teu menyat deui. Ngalah bersih tina ragadunya. Siluman anu purah ngabiwita manusia mah kudu leungit ulah tetep jaya di dieu. Mangga Ki. Isunkeun dian pidu arti salira. Benar-benar yang kade kasep sing waspadanya sing aling ka Allah euy. Dina kaya anu jempling pinuhu kageung. Ali Rohman ngalengkahkeun sukuna bari jeung waspada tur iatna. Tekad geus buledrek ngalayanan makhluk aneh ti nagara siluman. Atuh urang lembur Ciburial mun dicolohok kabeh ge. Nempok budak ora anu gede wawanen. Teuneung, ludeung taya kageung. Wani maju mapag makhluk anu pikasieun teh. Sararea panenjo mencrong ka Ali Rohman. Anu tatandang ka medan laga. Deuk nyang hareupan eta di Mandahong. Tekung selila. Jang Ali Rohman geus tepi ka tengah-tengah tegalan. Ngajega nulak cangkeng tandaning gede hate jeung wawanen. Panon melong ke makhluk anu pikasieun teh. Ali Rohman babacaan ngagerenyem we ngawejang ajian-ajian pikeun ngalawan para siluman. Sang geus rengse mapatkeun eta ajian pok harita. Kunyuk beureum, hayu geura maju sia ka dieu. Urang balitungan sia jeung kaula. Sabab kaula nyaho anjeun teh ngahaja datang nembongan diri rek ngaburak balik balad kaula. Hiap ka dieu ku kaula rek dibagiakeun. Kitu omongan Ali Rohman. Nu maksudna mah nangtang kata makhluk anu geus dianggap musuh anu kudu ditumpes. Sabab inget kana amanat Aki Sanib. Yen lamun anu datang teh ngajirim sato kudu dibinasakeun we. Ari eta makhluk barang ngadenge anu susumbar nangtang dirina. Katempo matana ngaburilak bangun galak. Huntuna ranggeteng jeung sareukeut.
Leungeun anu rangguas panjang teh ngacung jiga nu hayang ngarekep kali Rohman. Oh. Oh. Eta monyet ak-ak uk-uk beberewekan disada. Matada beuti mureleng kali Rohman. Cilung sakilat luncat narajang kali Rohman. Dua leungeun rangguas nyabet beungeut tapi lap kali Rohman harita ngelokeun sirahna bari jeung serau kuda-kuda. Anu meyekeh kuda-kuda nate hyuk atuh beledung dadak kunyut ditonjok. Eta monyet beureum teh ngaguak, ngajerit mata kuatir, terus jeleng luncar ka geger gilak. Jang Ali Rohman malih kuda-kuda geus rapi deui padon mencerong ka eta musuhna. Siluman monyet atuh jeung Ali Rohman anu harita keur ditotama. Dipapaesan ku angin ngaguruh di jomantara estuning mata keung jeung mata sieun. Harita jeleng si monyet beureum teh nerajang deui. Ayeuna mah ramo-ramo anu sarekeut cepet nuju kana dadana Ali Rohman jiga nu hayang ngarak-rak iga. Ali Rohman atuh rada geumpeur lebah di nyamah, tapi gancang istighfar. Beres macakeun istighfar anak juralit gemut, monyet beureum teh ragrag jiga aya ngabantingkeun. Ali Rohman terus maca bismillah, serepet kelugas bedog hiu jeko kana punduk eta monyet. Atuh purua getih bijil menuju. Korejat eta monyet teh hudang, getih anu ngucur jigana teh teu karasaeun. Mata kelakah burahay beureum panonna mureleng ka Ali Rohman. Pikeun ngajaga tanaga sangkan teu debeak manten. Ali Rohman teu mere kasempetan ka eta musuh. Memeh monyet beureum narajang deui di piheulaan manten dadana, disabet ku bedog. Tapi tetela sakadang monyet teh rancingeus, jeleng luncat. Awakna ngagilek bari jeung leungeunna ngarawel bedog musuh. Kawak ditewak sesegetna. Ali Rohman rada ngajengkrok hatena, sabab kerasa kepulan monyet teh paduh pisan ngageger. Allahu Akbar. Sat bedog ditarik sekaligus berat. Ramok monyet rampal saharita kabeh kakereut ku eta bedog Ali Rohman. Atuh pugu eta sagadang monyet teh meuni ngagurubug bakat ku nyeri meureunang. Eta monyet beureum teh harita jejerewetan jejer luncat narajang kali Rohman. Sukuna datang teh heula hiuk. Ciprot harita dibabad ku sebutan bedog ti Ali Rohman. Jerit eta monyet teh jejeritan tarik pisan burag grag-grag kana taneuh. Terus adug songko sosongkolan bari jeung jejeritan mata kuatir. Tayohna bae ngarasa nyeri jeung panas meureun. Memeh bagerak deui gancan disabat beheungna ku bedog Ali Rohman. Yo. Ditakis ku leungeun eta monyet. Pang atuh ramona kababad depikeun karampa kabeh. Jerit deui eta monyet teh ngajerit. Terus atuh geger leungan nubruk Ali Rohman. Tapi gancan dipapak ku bedog ditojoskeun lebah dadana pisan. Yo. Gerung angin atuh ngaguruh di jomantara. Jika nu melunyaksian paragat nyawana eta si monyet ya. Ulah dibawa ulin. Aki sanip ngeleuweuh sabab geus hayang buru-buru ngarengsekeun pagaweanana. Da puguh kaayaan alam beuki burit bae. Jang Ali Rohman ngadingekeun eta parenta. Seret eta bedog dicabut. Hiu bres ditojoskeun deui kana bagian dada jeung walikatna. Buriwa atuh getih bijil tina tatu eta monyet beureum. Monyet beureum gagerungan suku jeung leungeun noroesan. Gelebug deui tu aya angin meuni ngaguruh handarwan. Tatangkalan ting prano jiga arek kerungkan. Barang pisan jeung kajadian kitu analas monyet beureum teh leungit ilang lebih tanpa karana. Jang gelek teh jadi pepongko segede cangkeng jang Ali Rohman. Katojos tengahna pisan ku eta bedog. Atuh meninggal hulang Ali Rohman teh kaget nempok kejadian kitu. Tapi Ali Rohman boga kayakinan anu pasti yen anu dilawan ku manehna teh bener-bener siluman. Geuning tibang pepongko tapi meuni gagah ceuk jang Ali seuri bari jeung blower eta pepongko dibalangkeun kanu jauh. Hapep manehna ngarasa lugina lantaran tugasna geus rengse sarupa-rupaeun.
gandiang Ali Rohman lempang ngadikitan kaki sanip anu nempokeun ti tadi kene. Sedengkeun jalma-jalma anu walaju meniti ngarenghap bangun lubina. Sabab musuhna eleh malah dina hatena pada maruji kabeh oge. Alhamdulillah beres sahulu. Tapi ulah wakat tenang-tenang. Sawabayakan musuh anu sedena. Anu pasti datang tere-tere. Nah leres teki, naon anu bakal datang deui teh? Ali Rohman penasaran, terus ngucap alhamdulillah berjengusap beungeut. Tuka teh seuing naon keun? Urang dagoan naon buktina? Kakara oge cacap omongan si Aki Sanip. Anak guluh anu ngagorobok belah ti kidul. Sorana tarik handaruan, datangna tadi pelabah kira jangkung panoloban ki Mandahung. Sora anu kadenge dibarung ku ngaguruhna sora angin. Manusia bangga wade, manjang dumagosya, ulah ngarasa menang sia. Ieu nagara aing tersudi jeung cerita lamun dikotoran ku sia-sia manusia. Rasakeun wawalas aing. Kitu pokna atuh puguh Aki Sanip jeung Ali Rohman mencuringkan. Kitu deui jalma-jalma nu area di dinya. Aki ayeun mangtang ka urang. Kang sieun, geura saya gadi anguran mah yai. Sok, Aki gedigan mah kudu turun ieu makalangan. Nyating lantaran asarek nyamahan musuh teh. Aki Sanip harita terus singkil. Anjeunna teh ngerasa sungkan pikeun maju ka medan perang. Ali Rohman muji kana pangawasa Aki Sanip anu awas kana kaayaan encan kajadian jika geus nyaho kana karab siluman. Naon kinten-kinten anu bakal kaluar teh ki? Banungan ke. Datang ku bakal aya nu datang lah. Tapi lamun segnilik kana soranya mah jiga jelema nu bakal bidir teh. Tapi teu bisa naksir. Nah manusia naon nu bakal bidir yo. Angin beuki ngaguruh bae harita teh. Tangkal kain deukeut menikeun ka papelan nodan. Jadegkeun kadang warga masyarakat Tulajo khususna warga masyarakat Ciburia kabeh darpa jeung cari mogo pajarkeun desin kabawa angin cenah ka awang-awang. Sabut keur ngaguruh kitu ana jireg janggelek di tengah tegalan aya nu nangtung duaan. Nu hiji jangkung badag jeung bewosan, ari saurang deui mah pengek mayekeh jeung gunul. Atuh mun tinggal enjang anu lajo teh. Lantaran ti kanyahoan datangna. Tapi pikeun Ali Rohman jeung Aki Sanip mah teu matak bingung ari sabab geus ngadaguan ti tadi keneh kana datangna eta jalma. Maju siapa kawara? Ayo geura maju deui lawanan awak aing. Nu baris numpur ludeskeun balansia. Ceuk nu jangkung badak bari jeung ngacungkeun peripna. Nantang tilu-tilu mah ka Aki Sanip jeung ka Ali Rohman. Aki, hayu tong maju. Mana anu kudah dirubuhkeun ku abdi? Nu jangkung badak sang harepan ku hidup. Anu penek beke keun ku Aki lah. Urang gayam tong dikejoan. Tapi teu kudu intah di dieu. Cicing meh orang mah di dieu teh sing datang. Sarta hati sing buleud kana keyakinan kana makawasa. Sabab mah yakin siluman tuh. Gabungan datang lagi ngadadak pisan. Sok gunakeun batin teu kudu ngandalkeun tenaga lahir. Ceuk Aki Sanip teu boleh ngomong. Satapanon mencerong ka musuhna duaan. Ali Rohman ungeuk bari jeung ngarti. Lantaran manehna geus ngalaman gelut jeung siluman dina mangsana keur mapageun kang duduk teh. Mangga ki keun urang tarikahan nah kumaha akhirna ieu. Ali Rohman jeung Aki Sanip terus taki-taki kuda-kuda. Duanana teu ngaromong deui, tapi dina hatena babacaan ngagunakeun ayat-ayat suci anu mapih pikeun ngalawan siluman selamin. Duanana tetep ajeg di tempatna, bari jeung panon mah mencrong ka musuh.
anu dia goblok. Kunaon na jadi dogway, hayo siya maju. Musuh anu jangkung badag nang tangilda panuna muralang ka Ali Rohman. Wali Rohman dibalas di pelototan bari jeung tepetot-petot maca ayat suci anu mati. Kitu deui Aki Sanip panon muralang ka musuhna anu penet bari jeung ngawajang ajian-ajian pikeun ngalayanan pangawasa siluman. Sanggis teteg hatepok atuh harita Aki Sanip. Serajang, dorongkeun kedua leungeun kana dada musuhkeun. Ku Aki urang panduan ngan hidap kudu ngagunakeun tenaga batin anu aya. Manggaki abdi parantos sayagi. Harta kene Aki Sanip jeung Ali Rohman ngadorongkeun dampalingin ka hareup. Dilalampeng kana dada musuhna masing-masing. Barang jeung kitu Aki Sanip ngagunakeun tenaga batin dibagi dua jeung Ali Rohman. Anak hiu teh aya angin kaluar ti dampalingna. Blesat muru kana dada musuhna. Atuh puguh we duanana gemeulikeun ka. Geblug kana tanah. Terus kegerungan bari jeung leungeunna nangkep dada kawas nueuna. Korejat harudang deui. Paduna burulah ka Aki Sanip jeung Ali Rohman. Sia, we bagerak tunjukkeun pikiran jeung kecempoan kana beungeutnya. Kabeun musuh tenaga hidap cek dibantu ku Aki sangkan bisa ngarubuhkeun musuh di kajauhan sak butuh siap di bolo. Aki Sanip teu boleh kucuas kecuali saharewosan mere parentah ka Jang Ali Rohman. Ku Ali Rohman kahartieun non rupa papata Aki Sanip dijalankeun bari jeung teu alat babacaan jroning hate. Gumantung ka Allah Maha Gagah sangkan siluman bobor karahayuan. Syuk blesat aya tanaga aneh nu narajang kadua musuh. Kulepak dua rating jarerit musuh ngagoler sekaligus. Masing-masing ngerasa ripuh jeung nyeri mulai lumayan. Dada asa ditinggang batu segedele. Atuh etan kokoekan jangkung badag teh ngorejat di hudang. Barang bres sakilat robah wujud lain jelema anu gede luhur, tapi monyet anu kungsi nyingsieunan ka balad Pak RT batur-batur. Nyatana Ki Mandahong teh nu ngageugeuh di Gunung Parawit. Sedengkeun jelema anu pendek ngajanggelek jadi Aki Rawit. Anu sakujurning awakna jadi tutung renghek kakeunaan ku tenaga batin Aki Sanip jeung ku Ali Rohman. Aki Rawit harita kukuliatan panon peureum brai beunta berijeng bria buncelik beungeut keuneuk jiga kaduru lila kulila koloyong kulepak ngagoler teu empes-empes jiga nu teu aya pisan tanaga. Sedengkeun monyet badag nyirintil ka Ali Rohman deuk narajang jiga nu ambek pisan. Tapi Jang Ali Rohman teu cicingin memeh musuhna tepi dua leungeun didorongkeun ka hareup. Kalawan dina ciptaan manehna denggeup dada musuh tetela. Kajadian Ki Mandahong harita Ki Mandahong ngajeblag ka tukang. Sirahna ngaberdug keratan kocak dijeritan di sada estuni mata khawatir. Kokoekan bari jeung abrug-abrugan. Ali Rohman teu ngantep kanu keur adug songko gancang ditimpa hadeui. Syuk kuliti Ki Mandahong hate ngagerlingkeun awakna ngajauhan Ali Rohman. Bari jeung teu woleh kokoekan jejeritan. Antukna korejat hudang deuna ana berengbeng teh atas Ki Mandahong. Lumpat ngajauhan murutang kaki ada nupang badagna teh. Ku Ali Rohman arek diberi tadi dangah. Tapi dihalangan ku Aki Sanip. Gas. Ulah dibalik. Ya kali keun ancap. Main geus taluk ieu mawan ieu narajang deui ka urang. Jadi dipayahan mah hese siluman mah teu bisa dihampurkeun ongko. Saha eta teh nu sanyana? Aduh, waktu cukup mangsanya kapan para pemirsa? Cagie cerita urang tunda heula. Kumaha atuh lajengna insyaallah enjing dina mangsa tur acara nu sarua mangde baris neruskeun carita dina bagian anu ka-72 na. Hatur nuhun lo kumaha rupi perhatosanana urang kantun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.